Aduh, barudaknya geus di Bogor kita ya. Asa kumaha nya? Asa mirasa ya boga pikiran ge tenang, adem, ayem curhat ini curhat curhat. Tenang, adem gitu. Suara jangkrik tuh. Pemandangan kabut. Itu kabut nu gunung di hareup. Kumaha teh tenang coba. Coba mana eta? Ke Jakarta coba sok. Pasti rarudet. Kadang suara motor moge. Nen gitu tah. Loba mobil, maracet. Tah. Jadi orang mah keur galau teh, keur loba pikiran ka Bogor, ka gunung, ka puncak, gitu. Curug. Ngalamun we bare neulekeun kodok. Jadi gitu guys. Tuh guys, motoran motor. Tikungan set tanjakan